Sampurasun nulujeng enjing marurang kalih sadayana orang bakal diajar dina tema nyaah kasakur makhluk dina pokok bahasan istilah miara ingon-ingon jeung ragam bahasa hormat. Hayu urang ngawitan wae. Istilah miara ingon-ingon. Hidup kungsi nyaksihan nu miara ingon-ingon. Apakah anak-anak pernah melihat yang memelihara binatang peliharaan? Di sabudeureun urang rea pisan jalma nu boga pakasaban miara ingon-ingon. Di lingkungan sekitar kita banyak masyarakat yang memelihara hewan peliharaan. Aya nu ngukut hayam, domba, sapi, meri, nu miara lauk di balong jeung sabangsana. Ada yang memelihara ayam, domba, sapi, bebek, ikan di kolam dan sebangsanya dan lain-lain. Aya sawatara istilah dina miara ingon-ingon teh. Geura urang tataan diantarana ada sejumlah istilah dalam memelihara binatang peliharaan. Nih diantaranya anu kahiji paranje. Paranje teh kandang hayam anu diperahkeun di kolong imah. Di kota mah geus eueuh. Jadi ukur aya di lembur-lembur nu imahna panggung keneh. Kolong imah nu rek dijieun paranje ditingker ku sarigrig tina awi. Tuluy make lawang minangka panto paranti asup jeung kaluar hayam. Tapi di sawatara tempat mah paranje teh sok dipake sesebutan kandang domba. Paranje merupakan kandang ayam yang berada di bawah rumah, tapi rumahnya masih rumah yang ada di daerah desaan, bukan tidak ada di perkotaan ya. Nah, paranje biasanya ada di kolong rumah di mana di sekelilingnya itu ditutup oleh anyaman dari bambu dan biasanya diberikan lubang untuk tempat keluar masuk ayam tersebut. Anu kadua nyaeta karamba. Karamba aya dua rupa. Kahiji paranti ngawadahan hayam, dijieunna tina awi dianyamkeun, tapi aya nu tina besi deui. Wangunana karamba teh kawas keranjang ngan rada gepeng, ukuranna ge rupa-rupa. Kadua paranti miara lauk, sarua dijieunna tina awi atawa tina besi. Maksudna mah sangkan lauk henteu ngencar jeung babari mindahkeunana. Ramba atau keramba dalam bahasa Indonesia itu ada dua macam ya. Yang pertama, ramba untuk ayam dibuat dari anyaman bambu atau besi, tapi bangunannya seperti keranjang, hanya lebih gepeng gitu ya. Ukurannya pun macam-macam. Yang kedua, ramba untuk memelihara ikan. Nah, keramba ini dimasukkan ke dalam sungai atau ke dalam waduk. Nanti bentuk bangunannya seperti kotak. Nah, terbuat dari anyaman bambu dan ataupun besi. Anu katilu, ranggap. Ranggap teh anyaman carang tina awi paranti ngarungkup lauk. Mun ngalauk gede di balong sajabati diuseup atawa disirip bisa diungkep make karamba deui. Lianti eta ranggap sok dipake sesebutan pikeun pakakas paranti ngurungan hayam di buruan. Ngarah hayam henteu ngencar di kurungan make ranggap. Jadi ranggap ini merupakan benda yang dibuat untuk menangkap ikan. Nah, selain itu ranggap ini juga dibuat untuk tempat mengurung ayam supaya tidak kesana kemari. Nah, oleh anak-anak bentuk bendanya bisa dilihat pada gambar ya. Salajengna metingkeun ieu mah sesebutan keur hayam nyaeta ngasupkeun hayam kana kandangna mun wanci geus rek peuting. Di lembur mah hayam teh tara diantep kandang, isuk-isuk sok dikencarkeun, buritna kakara sieuna arasup deui ka kandang. Nu ngingu hayam biasa sok mariksa kandang unggal burit. Metingkeun yaitu kegiatan yang biasa dilakukan orang pedesaan yang memelihara ayam
untuk memasukkan ayamnya ketika sudah sore hari atau menjelang malam. Karena jika di daerah pedesaan, ayam itu biasanya tidak diam di kandang saja, tapi suka dikencarkan atau dibiarkan bebas. Salajengna nyileunglem teh sesebutan keur hayam atawa manuk anu nyirekem dina sayang nu aya endogan. Hayam nu rek megarkeun endogna sok ciling cingcat kana sayang tuluy nyirekeman endog. Sangkan eta endog mungkin hanetur engkena bisa megar. Umum nama hayam nu sok nyileunglem teh nepi ka 20 hiji poe. Nyileunglem itu kegiatan untuk ayam atau burung yang mendiami telurnya, mengerami telurnya supaya telurnya bisa menetas ya. Salajengna ngangon teh ngencarkeun ingon-ingon, bisa domba, sapi atawa munding, tuluy dibawa ka tegalan sina neangan kahakanan sorangan nu bogana nungguan bari ngawaskeun bisi ingon-ingonna kabur atawa ngaruksak pepelakan batur. Ngangon teh biasa nama di tempat nu lega bari rea jukutna. Baheula mah nu ngangon teh sok bari mawa suling diuk dina ingon munding bari hahariringan selang-seling tina nyuli. Ngangon itu kegiatan menggembalakan domba, sapi atau kerbau. Nah biasanya para penggembala membiarkan hewan gembalaannya itu untuk makan sendiri di area lapang yang sangat banyak rumputnya. Zaman dulu biasanya penggembala itu sambil membawa suling dan duduk di atas hewan gembalaannya. Tegalan sama dengan bukit yang lapang ya. Salajengna tetelo teh kasakit nusok nyerang ka hayam. Tetelo bahaya pisan lantaran kaasup kasakit nular. Hayam nuker jag-jag belejage bisa ngadadak paeh. Datangna tetelo usum-usuman, biasa nama dina usum dang darat nyaeta antara usum hujan jeung katiga atawa dina usum mamareng antara usum ketiga jeung hujan. Tetelo itu termasuk penyakit yang menular, penyakit yang menyerang ayam. Biasanya terjadi di antara peralihan musim, yaitu peralihan musim kemarau ke hujan atau peralihan musim hujan ke kemarau. Nu salajengna ngarit teh pagawean neangan jukut keur parab ingon-ingon make arit. Nu rek ngarit biasana mawa carangka atawa karung keur wadah jukut, tuluy indit ka kebon, ka sawah atau ka tempat-tempat anu rea jukut. Baheula mah ngarit teh pagawean matuh barudak di lembur. Mun balik sakola ku kolotna sok tuluy dititah ngarit. Ngarit itu kegiatan yang dilakukan untuk mengambil rumput sebagai pakan ternak. Orang yang mengambil rumput ini biasanya membawa alat yang disebut dengan arit berupa pisau rumput ya. Nah, pada zaman dahulu biasanya anak-anak kecil pun suka ngarit, suka mengambil rumput jika setelah selesai pulang sekolah. Salajengna ngabedahkeun teh tina kecap bedah, artina ngocorkeun cai tina balong atawa sawah nepi ka saat. Di sawatara tempat ngabedahkeun dipake sesebut ngalak lauk di balong bari di saatan heula caina. Balong nu dibedahkeun engke ukur nyisakeun letak. Atuh lauk teh tinggal newakan dageus teu kacayan. Di lembur mah ngabedahkeun teh upama rek lebaran. Lauk ditewakan babarengan bari sukan-sukan galumbira. Ngabedahkeun merupakan kegiatan yang dilakukan masyarakat desa berupa membuang air dari kolam sehingga tidak ada airnya atau tersisa hanya lumpur. Nah, ketika lebaran biasanya masyarakat pedesaan itu melakukan kegiatan ngabedahkeun, menangkap ikan dengan sukacita. Lajeng pamakanan teh bagian tina kandang domba atau sapi paranti neundeun hakaneun. Nu rek maraban ingon-ingon ngamparkeun jukut beunang ngarit kana pamakanan. Geus kitu domba atau sapi nu rek barang hakan nololkeun huluna kana pamakanan, tuluy ngaremus jukut.
pamakanan ukur make lolongkrang sangkan hulu domba atau sapi bisa asup. Pamakanan merupakan tempat di mana rumput yang akan dimakan oleh hewan ternak disimpan. Biasanya para peternak itu menyimpan rumputnya di pamakanan. Sini berikan tempat supaya kepala sapi atau domba bisa masuk sehingga bisa makan rumput di pamakanan. Nah, salares nama seueur keneh istilah miara ingon-ingon tek hidup tiasa naroskeun ka tepuh hidup sadayana nya. Ayeuna urang lajeng ngabahas seragam bahasa loma jeung hormat. Sebenarnya masih banyak istilah dalam memelihara ingon-ingon. Nah, anak-anak boleh bertanya kepada orang tua kalian. Dina hirup kumbuh sapopoe, hidup tangtu remen, carita jeung nulian, upamana jeung babaturan. Kolot di imah, guru atawa jeung jelema nu anyar panggih. Dina paguneman sapopoe, basa nu dipake teh beda-beda. Gumantung kasaha anu diajak nyarita. Dalam kehidupan sehari-hari, anak-anak tentu selalu berbicara dengan siapapun. Contohnya bisa bersama teman, orang tua, atau guru, dan orang yang pertama kali bertemu. Dalam kehidupan sehari-hari, bahasa yang digunakan itu tentu berbeda-beda, tergantung dengan siapa kita berbicara. Hidup tangtu ngabedakeun mun keur nyarita ka babaturan jeung ka kolot. Ieu teh lain hartina ngabeda-beda harkat jelema, tapi tujuanna mah pikeun silih ajenan jeung sasama. Anak-anak tentu bisa membedakan bercerita dengan teman ataupun dengan orang yang sudah tua. Ini maksudnya bukan untuk membeda-bedakan harkat manusia, tapi untuk saling menghormati dengan sesama. Ragam basa teh nyaeta prak-prakan upama urang keur nyarita jeung nulian. Ragam basa dibagi jadi dua rupa, nyaeta kahiji ragam bahasa loma, omongan jeung paripolah upama urang nyarita nu geus loma, contohna kababaturan anu geus dalit. Dalam aturan bercerita ada dua aturan, yaitu ragam bahasa loma itu bahasa loma digunakan untuk berbicara dengan teman yang sudah sangat dekat. Sedangkan ragam bahasa hormat nyaeta omongan jeung paripola upama urang nyarita kanu kudu dipihormat, contohna kakolot, ka guru, ka saluhureun, atawa ka jalma anu kakara wawuh. Ragam bahasa hormat digunakan untuk berbicara ke orang yang lebih dianggap kita hormati. Contohnya ke orang tua, ke guru, ke orang yang lebih dewasa, atau ke orang yang baru kita kenal. Ari nu disebut hormat teh lain ukur make kekecapan anu dianggap lemes, tapi aya perkara sejen nu kudu diperhatikeun pikeun nandeskeun yen paripola urang teh dibarengan ku tata krama. Ku kituna ragam hormat teh ngawangku opat perkara. Nu kahiji lisan atawa ucapan, nyaeta kecap jeung kalimah nu dikedalkeun upama urang keur nyarita. Yang disebut dengan hormat bukan hanya ucapan saja, tapi lebih pada perilaku yang dibarengi dengan tata krama, itu yang dibarengi dengan sopan santun. Ada 4 perkara yang termasuk gam hormat, yaitu pertama lisan berupa ucapan, yaitu perkataan yang diucapkan ketika kita berbicara. Lebah dia urang kudu nyaho kecap naon bae nu disebut ragam hormat teh. Di sini kita harus tahu kecap atau tak apa saja yang termasuk ragam bahasa hormat. Muka dua nyaeta pasemon, yaitu mimik muka ya. Nyaeta paroman urang waktu keur nyarita. Piraku apan, ongkoh nyarita lemas tapi bari baeud. Tang tuwe kudu bear marah main nembongkeun sikap somea. Masa bicaranya pan tapi mukanya cemberut. Nah, di sini berarti harus memperlihatkan wajah yang ramah. Anu katiluna nyaeta rengkuh jeung peta. Nyaeta sikep awak urang upama keur nyarita. Rengkuh
Rengkuh teh bisa nembongkeun ciri hormat. Da piraku urang nyarita kakolot bari dangdah onaman. Rengkuh itu sikap tubuh ketika berbicara. Maka hormat itu tidak hanya berupa perkataan, mimik muka, juga sikap tubuh yang sopan dan hormat. Nah, yang terakhir adalah lentong. Lentong teh teu beda ti lagu dina omongan. Sanajan make basa nu lemas, upama bari tegeug mah tangtuna ge kurang hade. Lentong itu intonasi ya. Jadi ketika kita berbicara, kita harus memperhatikan intonasinya juga. Tah ieu contoh ragam basa loma jeung basa lemes. Tina kecap nyaho lemesna uninga. Tina kecap nganteur nyarengan. Tina kecap ngadaguan ngantosan. Tina kecap mahal janten awis. Tina kecap ragam loma baju jadi bahasa lemesna raksukan. Tah pancena ku hidep eusian dina latihan 5. Dina latihan 5 aya contoh kalimat mana anu merenah make kecap loma atawa kecap anu lemas. Kalimat kahiji, nah gening cai teh tos titik-titik deui apan kamari mah pinuh keneh. Ah ieu saena dilebetan ku kecap seep. Jadi nah gening cai teh tos seep deui apan kamari mah pinuh keneh. Nu kalimat kaduana tong minta deui nya geus titik-titik jatah ge. Nah ku hidup dilebetan ku kecap beak jadi tong minta deui nya geus beak cai jatahna ge. Tak ayeuna hidup kerjakeun pancen nomor 2 dugi ka nomor 5 nya. Lebetkeun mana kecap anu merenah kanggo bahasa loma jeung bahasa nu lemes. Wilujeng ngerjakeun hidup sadayana. Assalamualaikum wilujeng enjing.